Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Puji sinareng syukur urang panjatkeun ka Allah Azza wa Jalla, anu di mana mantena tug dugikeun ka kiwari ayeuna maparin nikmat ka urang sadaya. Boh eta mah nikmat iman, nikmat harta, nikmat kesehatan, oge nikmat-nikmat anu sanesna. Malih pamiku urang ditataan hiji-hiji. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Pasti moal kaitung bakating ku seueurna nikmat Allah. Para wargi sadaya anu sami-sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini insyaallah kita akan membahas tentang hadis, definisi hadis. Margi pami ninggal dina judul mah kajian, berarti kajian mah benten sareng pangajian. Artinya benten sareng pangaosan. Ari pangaosan mah ngaler ngidul kadang gitunya. Tah urang kajian mah urang notok kana babatok neuleuman eusining hiji definisi. Naon nyaeta hadis. Tanya. Para wargi sadaya, hadis numutkeun sandaran ka Rasul aya 3. Eta mah mangga bade dicatet ku Bapak, ku seratan bade dihafal karena hafalan sapertos Imam Al-Bukhari mah Bu, Pak, tara nyanak buku ka pengajian teh. Imam Al-Bukhari mah di saat rerencanganna sadayana nyaranak buku nyatet nalika syekhna ngadugikeun hadis, haddasana Musaddad, haddasana Abi Musa, haddasana Al-A'raj. Tug dugikeun ka qala Rasulullah sadayana nyatet ku catatan anu cepet gitu. Mun bahasa urang ayeuna mah catatan steno, catatan dokter. Kahartos teu Bu eta catatan dokter. Da teu kahartos dugikeun ka ayeuna. Eta diajarna di mana? Oh, jika nama eta mah khusus. Moal aya les eta mah catatan dokter mah khusus kedah di fakultas tumalik itu mahal cenah. Eta teh biayana. Tah dina Al-Qur'an ge aya anu disebat hot rik'ah. Hot rik'ah itu hot untuk metode cepat. Kapungkur para sahabat, para ahli hadis nyata teh cepet Pak. Ta Al-Bukhari mah kalem we Pak kieu we. Jika Bapak ayeuna we tara nyatet gitu pinten. Mung Al-Bukhari mah nalika celengut kieu jiga nu teu apalna naon pastos rengse ditaros hiji-hiji hadis hafal Pak. Anu tadi disaurkeun naon coba disebatkeun hiji-hiji hafal. Tumalik itu Imam Al-Bukhari kalebet dobtu sodar, hafalanna teh mutkin. Kitu pengintannya dina hadis mangke aya dobet teh 2, dobet sodar sareng dobet kitabah. Dobet sodarna kahafal, ari dobet kitabah kahafalna teh ku catatan gitu, catatan lengkap. Tah, wangsul deui kana hadis tadi. Hadis teh aya 3 numutkeun sandaran ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kahiji hadis qauli. Naon Bu tadi hadis qauli. Qauli teh tina qaul, kasauran. Janten dina eusina eta hadis aya kasauran Rasulullah. Misalkan saur Ibnu Umar qala Rasulullah, Rasulullah sasauran. Tah ieu lebet kana hadis qauli. Ini masuk pada hadis jenis qauli. Hadis yang eusinya adalah perkataan. Misalkan qala Abu Hurairah radhiyallahu an, saur Abu Hurairah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yasrobanna ahadukum qaiman. Saur Abu Hurairah, saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata. Apa perkataan Rasulullah? Apa sabda Rasulullah? La yasrobanna ahadukum qaiman. Janganlah salah satu di antara kalian minum sambil berdiri. Eta panyaram ti Rasul.
larangan ti Rasul diantawisna janganlah kamu minum sambil berdiri. Oh nama kahartos sepuh kapungkur kedah calik-calik teh geuningan aya hadisna. Aya sanes ngan ukur turun temurun ti nenek moyang. Naon pamali kitu bari ngadeg. Sanes masalah pamali henteu Bu, ternyata ieu mah sunnah Rasul. Bari calik. Tumali kitu Rasulullah tadi eusina teh ngalarang la yashrobanna ahadukum qaiman. Poma anjeun ulah bari ngadeg. Tumali kitu harita para sahabat deug we caralik setiap teh. Setiap kali mereka mau minum, mereka mengikuti petunjuk Rasulullah. Apa? Duduk, Bu. Ternyata menurut ilmu kedokteran, minum sambil duduk itu sehat, menyehatkan. Ketimbang minum sambil berdiri. Minum sambil berdiri itu akan merusak lambung, Pak, ternyata. Lama-kelamaan eta ge moal sakali harita kontan henteu. Henteu usah tadi ge geuningan abdi ngadeg encan. Lain teu. Urang di ayeuna sunnah Rasul dilakukan ku urang. Tapi da ieu mah pasti sadayana ge caralik da tos ieu mah tos turun temurun jiga ti nenek moyang padahal ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mung urang mah teras we teu hilap mamatahan ka urang kali kade calik-calik gitu. Itu mangrupikeun adab-adaban ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta eta teh jenisna teh qauli, Pak. Anu eusina berita ti Rasul anu mangrupikeun kasauran itu hadis qauli. Mung sataacan dilajengkeun kana hadis kadua, janten hadis teh naon? Hadis teh naon wae iber. Apa saja berita yang disandarkan ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa saja berita yang disandarkan ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau dari mana saja itu berita, mereka mengatakan Rasulullah bersabda, berarti itu hadis. Ini belum masuk validitas, Pak ya. Ini belum masuk penilaian, Bu ya. Maksudnya apakah hadis itu benar dari Rasul? Tah untuk masuk apakah benar dari Rasul atau tidak, itu nanti ada ranah berikutnya. Gitu, kajian berikutnya. Nanti ada hadis sahih, ada hadis dhaif. Apa saja yang disandarkan ke Rasul berarti hadis. Badai sahawae Ustaz, leres badai sahawae. Sekalipun tukang bajigur punten. Cek tukang bajigur teh qala Rasulullah ka urang teh mapagahan, ye Rasulullah kantos sasauran manistaro bazinggur dahulal jannah, sing saha anu meser bajigur lebet sorga. Cek tukang bajigurnya narkeun ka Rasul berarti tah hadis, Pak. Manya Ustaz aya hadis gara-gara meser bajigur asup sorga. Pokona mah manehna geus nyandarkeun ka Rasul gitu. Saha wae nu nyandarkeun ka Rasul itu hadis gitu. Mungke dipaluruh ke urang, diteliti oleh kita. Apakah hadis ini benar dari Rasul atau tidak? Ketika dicari di dalam Sunan At-Tirmizi, Sunan Ibnu Majah, Sunan Abi Daud, Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim, ternyata teu aya di pilarian teh. Maknya meser bajigur masuk surga, cing pilarian bajigur naon bahasa Arabna. Teu aya hiji oge, ternyata berarti hadisna adalah hadis maudhu, hadis palsu. Gitu kena teh. Tapi disebatna tos janten hadis, margi ieu wayahna tos nyandarkeun ka Rasul. Paling ke kumaha lamun aya jalmi nu wantun-wantun ngadamel hadis nyandarkeun ka Rasul pada Rasulullah teu kantos, teu kungsi, tidak pernah berkata seperti itu, tidak pernah bersabda seperti itu. Tapi orang ini berani menyandarkan ke Rasul. Apa akibatnya? Kata Rasulullah. Dalam hadis sahihnya yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, riwayatkan oleh Ibnu Umar dalam Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim, dan hadis ini sudah jenis mutawatir. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berdusta atas namaku, tah ieu. Janten sing saha anu ngabohong, ngaku-ngaku tikula kitu panginten numutkeun Sunda nama. Sing saha anu ngaku-ngaku tikula nyandarkeun ka kula padahal kaula mah teu kantos nyarios kitu, maka saur Rasulullah rasakeun nyaeta seuneu neraka, disiksa ku seuneu neraka. Tah berarti hadis teh apa saja yang disandarkan. Tah nalika disandarkeun jenisna aya tilu tadi. Aya eusina kasauran anu tadi disebatna hadis qauli. Anu kadua hadis fi'li. Nah, hadis fi'li. Komo nu kantos masantren mah ieu mah murojaah ye.
Oh nya kayak mutde ya waktu masantren gitu, tak berarti murojaah. Hadis fi'li apa? Hadis yang isinya perbuatan. Rasulullah enggak pernah di sana berita dalam hadis itu enggak ada perkataan. Perkataan itu hanya datang dari sahabat menarasikan, menjabarkan apa yang dilihat oleh para sahabat bahwa Rasulullah berbuat ini, itu, ini, itu. Itu hadis fi'li. Misalkan jenis hadis fi'li sahur Ibnu Abbas. Qala Ibnu Abbas. Ibnu Abbas teh saha sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Putrana Abbas. Abbas teh pamana Rasul. Ieu Abbas teh rai raka sareng bapakna Rasulullah nyaeta Abdullah. Mung benten ibu. Anu saibu sareng bapakna Rasul mah nyaeta Abu Thalib. Tah eta mah namanya saibu. Komo jeung Abu Lahab mah benten saibu. Tumalik itu Abu Lahab mah cecep pisan ka Rasul teh, ngewa pisan ka Rasul teh. Pedah beda ibu meureun. Sok kiwari aya ge kitu geuningannya mun benten ibu teh kadang sok dipika ngewa. Padahal sabapa. Tah Rasulullah teh padahal alo eta teh Abu Lahab ka Rasul teh, tapi eta kumaha urang terang penginten kisahna. Abu Lahab dugikeun ka sebel pisan ka Rasulullah, geuleuh pisan ka Rasul. Dugikeun ka maotna. Tapi Abu Thalib sok sanaos teu kungsi lebet Islam, teu kantos syahadat, tapi anjeunna ka Rasul teh ngabela nyaah gitu. Di samping memang bager Abu Thalib mah oge memang aya sabatin margi saibu. Komo sabapa mah gitu. Saibu sabapa. Sareng ramana Rasulullah Abdullah bin Abdul Muthalib, Abbas bin Abdul Muthalib, Abu Lahab bin Abdul Muthalib. Ieu sadayana putra Abdul Muthalib, kakekna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah saur Ibnu Abbas, berarti Ibnu Abbas sareng Rasul naon tah Bu? Abbas bapana Ibnu Abbas sareng bapana Rasul teh berarti sepupunya. Sepupu pengintennya. Sapupu anu saaki teh mun saaki gitu. Saaki teh berarti sepupu gitu. Tah ka saur Ibnu Abbas saqaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Ibnu Abbas kaula kantos masian eueut Rasulullah. Saya pernah memberi minum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Zamzam, tina cai Zamzam fasyariba minhu qaiman. Waktu harita saya melihat Rasulullah minum sambil berdiri. Yuk ayeuna mah urang hijikeun hadis anu tadi. Tadi hadis jenis qauli anu riwayatna Abu Hurairah. Eusina naon kasauran Rasul entong eueut bari ngadeg. Tapi geningan tah ieu kumaha ieu bingung urang tah Pak. Geningan aya hadis ti Ibnu Abbas mah bentukna hadis fi'li Rasulullah eueut bari ngadeg Pak. Ieu kumaha kanggo ngamahamkeunna kitu. Da urang mah lamun bade masian nilai negatif ka Rasul moal wantun Rasulullah berarti teu ajeg meureun kitu. Mun ka ustad mah mangga. Tapi ka Rasul maknya teuing. Maka para ulama membuat sebuah konsep. Apa yang dimaksud di sini? Margi awalna kitu numutkeun usul fikih al aslu finnahyi at-tahrim. Asal larangan nunjukkeun haram. Di dinya aya panyaram. Cek Rasulullah la kade anjeun ulah jangan kamu minum sambil berdiri. Berarti larangan la di sana menunjukkan haram. Asalnya Pak, asalnya begitu. Setiap datang dari Rasul bentuknya larangan berarti itu haram. Tapi ditambihan weh dina konsep usul fikih teh illa madalla dalil. Kajabi aya petunjuk sanes anu nunjukkeun ternyata larangan di sana bukan haram. Ternyata ada petunjuk ti riwayat Ibnu Abbas bentukna hadis fi'li. Hadis kedua tah, jenis kedua hadis fi'li. Ternyata Rasulullah pernah minum sambil berdiri. Maka kesimpulannya adalah minum sambil berdiri itu bukan haram tapi makruh. Kitu penginten disimpulkeun numutkeun usul fikih. Margi lamun haram berarti waktu harita Rasulullah eueut bari ngadeg atuh haram di dinya. Dan Rasulullah tidak mungkin melakukan sesuatu yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Oh berarti kanggo ngahijikeun mah gitu berarti.
La didinya berarti sanes nunjukkeun haram tapi makruh. Eta nu kadua. Jadi hadis qauli contohna Abu Hurairah. Hadis fi'li contohna Ibnu Abbas. Nah, tapi ieu mah jenis hadis sahih, Pak. Jenis hadis sahih. Ari jenis hadis dhaif, jenis hadis maudhu mah tos seueur nya diguar pedar ku para asatid. Kitu nya. Mung kantun urang mah ngamahamkeun ari hadis teh aya sabaraha jenis. Kapungkur kantos, Pak. Aya nu ngadamel hadis manistaro badinjan dakhalal jannah. Sing saha anu meser kentang asup sorga. Eta nyanyanak qala Rasulullah. Qala Rasulullah manistaro badinjan dakhalal jannah. Sing saha anu meser kentang asup sorga. Dipaluruh dan ternyata teh aya hadis, ternyata ieu mah sumpingna di tukang kentang, sangkan kentangna bisa payu, Pak. Harita kentang payu lantaran ngabobodo masyarakat, ngaku-ngaku ti Rasul. Ari masyarakat atuh da awam, cek Rasul mun meuli kentang asup sorga atuh da hayang ka sorga, Pak. Mareser kentang harita seep sababaraha kilo sakintal. Beunghar ngadadak tukang kentang harita. Ngan beungharna berasna kana jurang neraka meureun kitu. Sanes dumasar beungharna karena kejujuran. Ieu mah ngabobodo masyarakat. Tah, itu hadis kahiji, hadis qauli, hadis fi'li. Anu katilu, Pak, Ibu, aya hadis takriri, hadis takriri. Nah, mangga saha anu tilu, anu hafal, anu kahiji, kadua, katilu. Manginten door press nama ti Pak Haji, manginten Pak Hajinya. Sok saha tilu tadi hadis naon, kadua, katilu. Ibu, mangga Ibu. Masya Allah, tuh Ibu eleh ku Ibu, Pak. Hadis qauli, hadis fi'li, hadis takriri. Sasana mah pake apal mung alim gengsi. Isin gitunya. Takriri nu kumaha? Takriri teh nyaeta persetujuan Rasul. Nalika aya sahabat ngalakukeun hiji padamelan, Rasulullah teu nyaram, teu nyarek, berarti anu dilakukeun ku sahabat boleh. Kumaha kanggo ngalarapkeunana? Bagaimana cara memahaminya? Cara memahaminya kita ambil sebuah contoh. Rasulullah pernah waktu itu diundang oleh Ummu Salamah. Ketika datang pada undangan waktu itu Ummu Salamah belum jadi istri Rasul. Makanya waktu itu diundang. Margi Ummu Salamah bagian dari istri Rasul kan. Tikawit anu kahiji Khadijah, Aisyah, kan gitunya. Di antawisna pala istri nu sanesna aya nu tos ditikah ku Rasulullah margi dakwah gitu Rasulullah harita nikah. Nyalametkeun gitu. Nah, waktu harita mah teu acan. Diulam Rasulullah nyumpingan pangulemna. Waktu harita direncangan ku Khalid bin Walid. Khalid bin Walid teh masih sepupuna Ummu Salamah. Direncangan ku Khalid. Lebet ka undanganana nya biasa Bu aya parasmanan. Nalika Rasulullah harita pas aya parasmanan aya daging didinya disajikeun ku Rasulullah dicanda. Rada tebih dagingna teh. Jadi Rasulullah teh ngarojong gitu dicanda. Pas waktu dicanak aya nu ngagentraan, aya nu ngawartosan. Ya Rasulullah. Dina hadis eta teu disaurkeun saha anu ngagentraanana, saha nu ngemutanana, mung suantena hiji istri. Dina parasmanan biasana seueur istrinya anu melayani bade tuang nu manana dan sebagainya. Ya Rasulullah, zalika dob. Ya Rasulullah eta mah daging dob. Nah, dob teh naon nya? Ya Rasulullah zalika dob. Ya Rasul itu daging dob. Harita nalika Rasulullah diwartosan gitu langsung disimpen deui dagingna teu janten. Kumargi Rasulullah teu janten, para sahabat nu sanesna teu wantun nuang, haram berarti gitu. Diwartosan dob teu tuang, henteu teu warantun. Tapi waktu harita Khalid nyandak Khalid mangahajakeun, dah hoyong ngecek cing Rasulullah kumaha maksudna? Canda ku Khalid. Tuang sareng Rasulullah papayun-payun sidik Khalid mah eta aya daging anu teu dicanak ku Rasul. Rasul sidik apal eta daging anu tadi dicanak tapi ku Rasul disimpen. Khalid tuang teu dicaram berarti boleh.
Margi lamun haram mah pasti ku Rasulullah diwagel. Mung maksana naon Rasulullah henteu tuang, berarti eta mah maksana selera. Masalah selera mah tidak ada sangkut pautnya dengan halal haram. Rasulullah teresep panginten gitu. Anu janten patarosan naon adob. Adob itu pami diterjemahkeun ka urang teu aya teu acan aya terjemahna Pak. Aya nu maksa terjemahna adalah bayawak. Aya nu maksa dalam tanda petik cek pribados dalam hartosna teh bayawak. Padahal adob bukan bayawak sasa. Mung mirip pisan. Kumargi mirip sok diterjemahkeun bayawak da teu aya deui definisi nu sanes. Mirip hewan reptil anu merangkak sami pisan kumaha bayawak Pak. Bilih di dia aya nu teu acan terang bayawak. Panginten apalnya di sawah manya gitu. Tapi rada jarang di sawahnya. Aya keneh. Bayawak teh anu jiga kadal mung ageng, jiga komodo mung rada alit ji komodo gitu. Saageng sampehan meureunnya rada kinten-kinten mah. Tapi kadang sok aya nu ageng. Pokona mah hewan reptil nu sok kaluar ngelel teteh gitu. Tah di Jazirah Arab mah anu model kitu teh namina dob, tapi sanes bayawak. Da bayawak di urang mah nuang daging, leres bayawak nuang daging. Adoban teh Pak di zaman Rasul mah di Arab sampai ayeuna adob mah mung tuang rumput. Nuang rumput gitu, berarti hewan herbivora ieu mah. Hewan herbivora hanya hewan memakan rumput, ieu mah karnivora, berarti reptil ieu mah bayawak mah. Mung sawios urang terjemahkeun bayawak we. Da margi teu aya terjemah nu sanes. Ieu mah mirip bayawak. Mung ke kana hukum sok ke dan janten benten. Ari dob mah geus sidik boleh, ari bayawak kumaha? Sok sanaos keur urang mah keur persis kan tos sepakat anu haram mah mung hiji daging babi. Gitu. Sebagian ulama mah kan aya di antawis eta nu diharam-haramkeun, margi dinu hadis eta mah rujukanana. Hewan yang bercakar dan sebagainya. Berarti eta masuk ikhtilaf, perselisihan, perbedaan ulama. Nah, didinya berarti Ibu nunjukkeun eta daging teh boleh. Tak ieu lebet kana takrir. Janten Rasulullah henteu sasauran, boleh tidaknya, tidak berkata boleh tidaknya, tidak melakukan dengan memakan, tapi dilakukan oleh sahabat. Rasulullah melegalkan, membolehkan, berarti itu hadis takriri. Anu paling viral mah sapertos hadis takriri nyaeta anu sok adzan geuningan saha Bilal. Harita Bilal digentraan ku Rasulullah, ya Rasulullah kadi ya Bilal kadi saur Rasulullah teh. Saur Bilal aya naon ya Rasul? Meuni rareuwas. Digentraan ku Rasul mah pasti ngajak ka sorga, senang kabungahna pisan. Gitu. Sanes dipanggil, dipilarian, digentraan ku tukang kredit. Ieu mah Rasulullah anu ngajak Rasulullah pasti moal ka mana, Rasul mah ngajakna pasti ka sorga. Aya naon Rasulullah meuni izin, saur Rasulullah teh anjeun asup sorga. Uduh bungah Pak. Apal di mana Rasul? Sora anjeun lengkah anjeun geus aya di sorga. Berarti geus calon sorga. Mung ieu mah kula hoyong apal anjeun naon ngalakukeun naon? Bisa dugikeun anjeun can maot, tapi lengkah anjeun eta sora terompahna, sora sendalna geus aya di sorga. Cing ngalakukeun naon? Cek Bilal, ya Rasulullah punten. Pribados mah sareng seibak, pokona mah bebersih we, sareng se wudu, sok salat 2 rakaat heula. Tah eta nu disebat sukrul wudu Pak. Urang mah wudu teh pami bade salat. Rasulullah mah para sahabat mah kalebet Bilal setiap hadas wudu Pak. Hadas teh hadas kecil, hadas besar gitunya. Hadas teh aya kokotor dina awak urang gitu. Anu disebat mun hadas kecil mah punten hitut gitu Pak. Atanapi BAB. Pami hadas besar berarti jima gitu painten eta dina fikih. Tah Rasul mah tiap gaduh hadas wudu Pak. Kabayang urang mah wudu teh pami bade salat, eta ge salatna katinggalieun meureun gitu. Rasul mah tiap hadas wudu, tiap hadas wudu. Maka sok aya we hadisna Rasulullah mah selalu zikir pada Allah fi kulli ahyan, dina tiap saat margi gaduh wudu maksudna mah eta.
Zikir ka Allah tos gaduh wudu Rasul mah. Tu malik itu sok hate teh sok kabimbing ku wudu teh da gaduh wudu maknya ngalakukeun kitu. Gaduh wudu maknya ngalakukeun kieu gitu. Janten wudu teh tameng, Pak. Tameng nalika urang sok emosian, urang sok kasindiran, urang sok nyeri hatean, cobi wudu, Pak. Ieu solusi terbaik saur Rasulullah. Margi eta kanggo nentremkeun hate. Da inti urang hirup mah kan nentremkeun hate. Wudu Rasulullah mah. Harita aya dina hadis sahih Rasulullah kantos di aweuh salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ya Rasulullah, assalamualaikum. Rasulullah teu ngawaler, Bu. Harita meureun nuju paamprok atanapi rada katebihan. Rasulullah teu ngawaler berlalu begitu saja. Ari sahabat tos kiat zonna prasangkana tos kiat maksana husnudzon para sahabat mah. Oh Rasulullah henteu nguping meureun gitu. Ari urang mah cobi henteu dijawab salam kumaha nyeri hate Bu. Di jalan buat ting teu nguping eta teh kan gitu urang kedahna mah anu husnudzonna mah saya sangkina assalamualaikum nah teu ngajawab bos eta mah geuleuh ka urang tuh urang mah kitu we kotor hate. Para sahabat mah kiat zonna. Oh Rasulullah teu nguping tapi teu lami di dinya sumping deui nepak waalaikumsalam. Ya Rasulullah naha nembe ayeuna ngawaler tadi tacan gaduh wudu bade ngawaler wudu wae Rasul mah harus punya wudu bade ngawaler salam harus punya wudu margi dina salam aya lafaz Allah itu Rasulullah Pak. Nah itu hadis qauli, hadis fi'li dan hadis takriri gitunya. Hadis qauli naon? Hadis yang isinya ucapan. Hadis fi'li, hadis yang isinya perbuatan. Hadis takriri, hadis persetujuan Rasulullah SAW. Tah sumping we dugi ka urang, tinggal maluruh henteu sadayana anu nyanarkeun ka Rasul eta teh sahih Pak. Ternyata ari hadis maudhu mah tos jelas eta mah palsu, la aslalahu teu aya asal usulna. Teu aya asal usulna teh dina kitab sunan teu aya. Ieu di mana? Kapungkur kantos meureun Bapak Ibu nguping hubbul waton minal iman. Naon hartosna hubbul waton minal iman? Cinta negara adalah bagian dari iman. Asa teu kapikir cinta negara masuk bagian iman. Ieu mah jigana jijieun ternyata betul. Eta mah da memang kapungkurna ge henteu nyandarkeun ka Rasul, mung ka dieu eta teh marukan hadis disebat weh qala Rasulullah. Padahal Rasulullah can kungsi nyaurkeun kitu. Jenis-jenis hadis dhaif sapertos kieu Bu. Kantos teu nguping utlubil ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu walaupun ke negeri Cina. Kantos nguping teu eta. Kantos. Ta eta teh hadis palsu Bu. Di dinya aya namina Abu Atikah. Seorang tabi'in yang kata Imam Al-Bukhari munkarul hadis. Saur Imam Al-Bukhari, rawi ini sekalipun tabi'in dekat ke sahabat tapi rawi ini adalah munkarul hadis. Berarti jijienan eta gitu, Abu Atika. Sok sanaos eusina sae. Gitunya, janten henteu setiap eusina sae berarti ti Rasul tetang tos. Misalkan kieu, Pak. Sing saha anu saum man soma kan gitu tasihu sumut tasihu aya nu nyanarkeun ka Rasul saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumut tasihu sok aranjeun saum anjeun bakal sehat patarosan ari saum memang nyehatkeun pasti manya henteu nyehatkeun ari saum nyehatkeun teu Pak nyehatkeun anu naon wae panyawat ku saum mah sehat kalebet anu panginten nu mah tiasa sehat. Margi nalika saum kan di manage. Ieu awak teh geus pasti moal siap nampi tuangeun. Tos di manage lain waktuna tuang ayeuna mah. Anu mah biasana kambuh nalika hate geus hayang tuangeun teu aya, ta eta mah Pak. Urang teh geus hoyong tuangeun teu aya, ta eta mah nu kitu mah. Tapi ari disaumkeun makan geus teu aya, termanage Pak. Emutan urang teh bukan saatnya makan sekarang. Kumargi tos di manage
Iya patuangan memang tos tenampi, dia perut ini sudah siap untuk istirahat seperti itu, maka sehat kena teh numah mah gitu. Sani sawalerna da abdi mah gaduh mah berarti moal saum, cobi geura saum, justru menyehatkan seperti itu. Tapi ternyata ini bukan dari Rasul, Pak. Sok sanaos eusina sae sumu tasihu, saumlah pasti kamu sehat, tapi ternyata bukan dari Rasul. Hadisnya ternyata hadis syadid, hadis doif syadid, hadis yang doifnya parah sekali. Karena di sana ada rawi-rawi yang munkar, rawi-rawi matruk, walaupun ada beberapa jalan, dan itu tidak bisa saling menguatkan. Eta janten seueur hadis-hadis palsu, hadis-hadis doif, anu tidak bisa dipertanggungjawabkan dari Rasul. Tapi sok kun margi eusina sae, mangga dianggo ku bapak ibu kanggo nasihat ka murang kali sumu tasihu, tapi tong nyanarkeun ka Rasul gitu panginten. Ye kapungkur ge ayat ti tabiin kitu we panginten, aya kasauran ti tabiin sumu tasihu, prak anjeun saum pasti anjeun sehat, mangga eta mah gitu. Anu bicara mah entong disanarkeun ka Rasul, pami disanarkeun ka Rasul urang tos pipilueun jeung nu tukang malsukeun hadis ieu, margi tos nyiarkeun hadis palsu. Kecek batur oge da cek qala Rasulullah, maka dianggo deui qala Rasulullah. Janten kanggo semacam kata pepatah, kata-kata hikmah boleh. Bujeng-bujeng hadis palsu banyak anu pasti eta mah kasauran ti orang muslim keneh kan, rawi matruk teh rawi muslim keneh teh mung sok ngamunkarkeun hadis, sok nyieun-nyieun hadis, tapi muslim keneh. Ayeuna aya kasauran ti Albert Einstein, eta mah orang barat, tapi isi-isina sok dijantenkeun kata-kata mutiara ku murang kali urang ayeuna. Kan gitu, kata-kata bijak dari orang barat sok dianggo, mangga. Selama itu bisa memotivasi. Hadis-hadis dhaif juga yang isinya mungkin bisa memotivasi orang, silakan pakai, tapi jangan sandarkan ke Rasul. Eta anu bahayana mah. Pengen gitu. Tah jenis-jenis hadis dhaif teh seueur. Tina saum masalahna sapertos tadi. Komo nu tos bade ayeuna mayunan Idul Kurban. Gitu. Jenis-jenis hadis dhaif ternyata aya oge gitu. Misalkan aya hadis anu ngalangkungan garwa-garwana Rasulullah yen Rasulullah teh saum 8 hari dina Zulhijjah. Padahal bukan 8 hari dari Zulhijjah, tapi tanggal 8 dina bulan Zulhijjah. Gitu pengintennya. Margi didinya aya saum nu disebat saum Arafah gitu. Tapi aya Ustad anu saum di tanggal hiji, berarti ikhtilaf, mung hadisna dhaif gitu. Urang mah tos maluruh, ulama-ulama urang mah tos menganalisis, ieu hadisna rengkod, hadisna cingkud gitu. Penginten mun bahasa ieu nama hadisna lemah, mun bahasa Indonesia nama mung sok bahasa Ustad Romli Allahu yarham, bahasa Ustad Usman Allahu yarham, sok kadinya mamatahan eta mah hadisna rengkod cenah jang gitu, sok emut kapungkur eta mah hadisna cingkud. Naon cingkud teh berarti lemah gitu meureun kadinya. Sepuh-sepuh urang mah kitu we. Tah, kumaha atuh nyikepanana? Mangga anu aman we. Hadis ti Aisyah. Eta mah jelas hadisna sahih, diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari, riwayatkeun Imam Muslim, anu saumna nyaeta di tanggal 8 Zulhijjah. Nyaeta saum Arafah. Gitu. Kumaha atuh aya nu ngalaksanakeun saum hiji? Mangga teh teuing eta mah. Gitu. Da memang aya hadisna, mung hadisna cingkud gitu. Bade dianggo mangga bismillah we, mudah-mudahan Allah nampi amal kasayanana gitu. Entong divonis neraka mah pada Islam kene. Sakitu ge masih leuheung daripada nu tara sararaum. Ieu mah urang mah saum nangan hiji itu mah 8 tinggal dibayangkeun, Pak. Kan berarti hade itunya. Numutkeun jumlah mah nya. 8 jeung hiji saya mana Pak? Saya hiji lamun numutkeun Izul Hijjah mah da ieu mah sahih, itu 8 oge dah hadisna cingkud, berarti saya hiji leres Pak. Mung lamun numutkeun secara jumlahnya memang saya 8, lamun dua-duana sahih gitu kena teh. Tak ieu para ulama kapungkur ngemutan teh kadinya Pak. Janten jarang ka sawah, jarang ka mall teh
hoyong nungkulan hadis kanggo masyarakat, bisi masyarakat liwar, bisi masyarakat cilaka, anjeuna ngorbankeun waktosna, batur mah ka palabrik, batur mah ka sawah, para ulama kapungkur mah geus we di imah, terus nungkulan hadis, bisi aya hadis reyod ieu di dieu, teras dipaluruh. Dina Sunan At-Tirmizi, Sunan Abi Daud, Sunan Ibnu Majah seueur hadis-hadis dhaif. Ari Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim, ieu dua hadis anu tos disepakati ku para ulama hadisna tiasa dianggo sadayana sahih. Eta mah Persatuan Islam, Nahdlatul Ulama, atanapi NU, Muhammadiyah sepakat eta mah sahih Bukhari, sahih Muslim dianggo sadayana. Mung anu tidak sepakat teh perselisihan teh nembe lebet kana hadis anu kaopat. Hadis anu katilu. Ieu kan hadis kahiji Al-Bukhari, hadis kadua sahih Muslim, tah nembe hadis Sunan Abi Daud, Sunan At-Tirmizi, Sunan Ibnu Majah dan Sunan An-Nasai mah ieu nembe opat terjadi kontroversial. Terjadi perbedaan. Sesah ieu mah urang tetiasa maksa anjeunna kudu nuturkeun urang ge da alim dipaksa nuturkeun manehna. Tos we bae lah gitu. Nu penting aya hadisna bismillah we. Ngan urang mah tetep hoyongna hadis nu sahih we. Da saur Imam Al-Bukhari ge di zaman Al-Bukhari Pak, ternyata hadis dhaif itu 2/3 Pak. Tersebarnya hadis dhaif itu lebih banyak daripada hadis sahih. Saur anjeunna hafidtu salasumi'ah alaf hadisan. Saya hafal 300.000 hadis sahih. Punten, saya hafal 300.000 hadis, tak acan disebat sahih. Saya hafal 300.000 hadis. Kata Imam Al-Bukhari, mi'ah alaf hadis sahih. 100.000 hadis sahih, wa mi'atai alaf ghair sahih. Jeung 200.000 na teu sahih. Berarti 2/3 Pak. 2/3 dari 300.000 yang dihafal oleh Imam Al-Bukhari, hadis-hadisna reyod, hadis-hadisna cingkud sadana. Eta Pak, di kapungkur tos seueur jenis hadis-hadis nu kieu. Nah, Ustad tos meuni seueur pisan hadis-hadis palsu. Ternyata banyak kepentingan-kepentingan. Tadi tukang kentang, kepentinganana hayang payu, nyieun we hadis kentang gitu Pak, kapungkur teh. Anu perpolitikan kapungkur aya oge. Sangkan kumaha disetujui ieu kelompok teh tiasa ngagulingkeun Bani Umayyah anu harita engke nanjeurna Bani Abbasiyah, ieu Bani Umayyah dieundek-eundek. Cara ngeundek-eundekna lebet weh ka Bani Abbasiyah teh kelompok Syiah, membuat hadis-hadis dhaif. Di antawisna man ro'a royatasud, sing saha anu ningali panji hitam di Allah hurosan. Itu jenis hadis rengkot Pak. Sing saha anu ningali panji hitam, bendera hitam di daerah Khurasan, maka itu ada Al-Mahdi, seorang pemimpin Al-Mahdi yang perlu kalian baiat. Harita tos didamel eta lolos Pak. Langsung Al-Khurasani didinya harita diangkat menjadi pemimpin. Diangkat menjadi seorang panglima. Dikudeta Bani Umayyah sampai Bani Umayyah runtuh, Bani Abbasiyah nanjeur waktu harita. Berdirilah Bani Abbasiyah. Mung teu lami didinya kelompok Syiah angger dipinggirkan. Janten memang kelompok-kelompok Syiah secara historis sejarah selalu terzolimi Pak, memang. Tumali sampai ka ayeuna geuleuh pisan ka urang teh. Geuleuh pisan ka ahlu sunnah teh, boh ka Persis, boh ka Muhammadiyah, boh ka Nahdlatul Ulama, teresep. Malah di Suriah mah punten, kan dibarunuh Pak, Sunni teh. Sunni ahlu sunnah wal jamaah teh kan dibarunuh Pak. Anu Bashar al-Awad gitu, ieuna pamimpinna di Suriah, itu kan kelompok-kelompok Syiah nandasa ngabunuh orang-orang sarua orang Islam kene. Ngan videona ayeuna tos seueur nu di ieu gitu, tos ditarutup. Margi memang membahayakan anak-anak. Ayeuna seueur anak-anak kan naronton YouTube bahaya. Seperti itu Pak. Janten hadis-hadis ini ternyata hadis-hadis yang perlu kita amati. Maka urang mah alhamdulillah regreg reueus aya para ulama anu ngempel nu disebat Dewan Hizbah. Gitu. Sok sanaos anu sepuh-sepuhna tos ngarantunkeun ayeuna tos ngawitan pemuda-pemudana dirangkul. Kamari tos ngempel ngariung para calon-calonna dibina kuno masih aya sepuh gitu pangintennya.
Waktu aya Ustad Aceng nu ngarintis ngempelkeun para calon-calon teh margi aranjeunna ge da ngamahamkeun lamun teu aya penerus kumaha bahaya. Persis meureun bakal leungit. Da persis aya teh ku wanina, persis aya teh ku branina mengatakan itu hadis dhaif, itu hadis sahih. Lamun aranjeunna teu aya kumaha dikumpulkeun harita teh. Di tempatna harita pribados di Lembang Pak, gitu, rada tiris di dinya. 2 dinten dikempelkeun, digembleng, pengintennya di dinya kalebet Ustad Wawan, aya Ustad Amin Muhtar, dan jenna kalebet senior meureun ayeuna mah, dan sanesna tos seueur nu ngarantunkeun. Tang ngarempol seueur alhamdulillah. Kalebet di Balai Endah ge aya kitunya, putrana Ustad Ikin oge nu sanesna araya. Tah ieu bentuk kanyaah gitu panginten kanggo sangkan Islam masih tiasa aya anu merhatoskeun tina masalah-masalah ibadah khususna kitu panginten. Tuh malik itu hadis ieu minimal sok sanaos urang masyarakat teu kedah ngamulaman ti eusi dugikeun ka jero kumaha cara memeriksa hadis sahih eta mah ilmu alatna kedah langkung euyeup seueur Pak gitu. Minimal urang mah apal pembagian weh tadi, pembagian hadis teh aya hadis qauli, hadis fi'li, ada hadis takriri. Seperti itu. Karena derajat nama aya 2, hadis dhaif, hadis sahih. Gitu. Di zaman Al-Bukhari, zaman mutaqaddimin aya 2. Di masa mutaqaddimin berlalu aya we ulama mutaakhirin, nembe kabagi 3. Di antawisna nu di tengah hadis hasan. Itu hadis dhaif, hadis hasan, hadis sahih. Itu hadis dhaif mah aya berita ti hiji jalma anu teu bisa dipercaya, aya berita anu teu tiasa dianggo pijakan. Misalkan jujur mah jujur tapi ieu rawi teh tos pikun, tah hadis teh teu ditampi Pak anu kitu teh. Margi hariwang para ulama bilih ieu kasauran ti jalmi anu pikun sok sanaos jujur mung bilih nyalahan. Dinilai we hadisna dhaif. Tapi dhaifna dhaif ringan Pak eta mah. Henteu langsung dipikeun sapertos hadis palsu. Hadis palsu mah dipikeun langsung, tapi hadis dhaif anu ringan mah dipesakan heula ku para ulama. Maksana dipesakan bisi aya jalur nu sanes kete dipilarian. Di jalur nu sanes cing aya deui nu ngaberitakeun kieu. Misalkan nu mana? Oh aya, tumun aya dihijikeun we, tah jadi we hadis hasan dan nu ka tengah teh. Janten hadis hasan teh anu asalna dhaif. Mung nu dhaif ieu aya 2 jalur, 3 jalur, 4 jalur silih ngiatkeun gitu. Misalkan mah kieu we intina mah di Balai Endah aya berita yen di Jakarta aya huru-hara 2 orang dibunuh. Cek aya berita di Balai Endah teh. Ti saha? Oh, ti Pak Ahmad misalkan banyak orang dicontohkeun. Pak Ahmad saha ieu teh? Da urang teh kan kedah cross check heula gitu. Saur surat Al-Hujurat kan ayat 6. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayanu, tabayun heula saur Allah. Lamun aya hiji berita kedah tabayun heula, entong langsung ku urang dipercaya, entong langsung dibohongkeun, bisi bener kumaha, bisi salah kumaha. Tabayun. Di tabayun pahaman sa, oh pahaman teh tos sepuh yuswa 80 tahun, ditaros ka tatangi muhun eta mah tos pikun. Tah urang teh teu percaya di Jakarta aya nu dibunuh 2 orang. Tapi da ieu mah sok ka masjid, oh berarti jalmana jujur. Tapi teu percayana teh lain kulantaran bohongna, tapi ku pikuna. Tos weh eta mah dipesakan heula, diantosan dipesakan teh bisi aya iber deui berita engke enjing, antanapi engke besok lusa. Ternyata besok lusa ada berita, sekarang mah bukan dari orang Balai Endah Pak, orang Banjaran. Langsung memberitakan ka urang teh, hei di Jakarta ada huru-hara kan gitu, ada 2 orang terbunuh. Pas Pak, berarti yuk sok sanaos punten atau sepuh yuswa 80 tahun memang pikun terbukti, tapi anjeunna keur nyarios leres eta teh ayeuna mah kitu di nu hadis mah Pak. Orang pikun ini sok sanaos sok nyalahan, tapi kan sok aya benerna Pak nya, nu pikun sok terus salah teh gitu. Pan aya leresna, tah leresna teh harus dibuktikan dengan berita yang lain.
aya berita dari Banjaran, tapi nu Banjaran ge pohoan misalkan, lain pikun ngan pohoan. Uyos, anu ieu dikiatkeun ku nu pikun, anu pikun dikiatkeun ku nu pohoan, janten we hadis hasan. Sakitu pinten? Hatur nuhun anu kapihatur boh bilih aya kalepatan oge nu sanesna, mudah-mudahan eta mah kalepatan ti pribados. Oge mudah-mudahan urang tiasa panginten nambih ilmu, minimal apal kagambar rada caang perkawis hadis. Oh geningan hadis aya dhaif teh geningan gitu. Memang di zaman Imam Al-Bukhari ge tos 2/3 aya hadis teh dhaif. Sakitu nu tiasa kapihatur, robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.